Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing barudak. Kumaha daramang? Mugia urang kaisareana dina kaayaan sehatnya. Tah dinten ayeuna urang bade kaulinan barudak deui. Tah nyaeta ulin galah jidar. Tah aya peralatan dibutuhkeun, tapi peralatanna teh tiasa nganggo nu dibumi. Tiasa nganggo sedotan tilas, tiasa nganggo sumpit, tiasa nganggo awi nu alit. Untuk ayah tiasa nganggo sendok, tiasa nganggo garpu, tiasa nganggo botol plastik tilas, pokoknya mah anu ayah di bumi anu gampilnya tah. Bubur mah di dia nganggo sedotan, sedotannya dua warna beureum. Nah, kali bebas sedotannya bade warna naon oge nya, tapi nganggona kedah duanya, kami nganggo sendok, sendokna dua, garpuhna dua, tapi sumpitna ge dua. Tah carana ayeuna teh galah jidat teh nyaeta urang teh bade ulin nyaeta bade ngajleng. Nah, tapi kedah ngalewatan sedotan ieu, jantan teu kenging mincek si sedotan ieu. Tah carana sapertos kieu nya. Bu guru simpen sedotan ieu di handap di lima tehel. Mulan kali ibu abi bade dina taneuh di luar mangga bade di lebet bumi mangga simpen sedotan hiji di handap anu ieu na geun hijina deui di payungna. Tah ku guru batasna satehel. Teras mulai kali ngadeg di dieu, teras ngajeleng. Ngajeleng pamit tiasa nganggo dua sampeana mangga. Ku abi tiasana hiji ngalengkah. Mangga tiasa. Acarana sapertos kieu nya. Teu kenging beunang, teu kenging ditinjek si sedotanana teu kenging. Tah teu kenging kitu. Tapi kedah di ajlongan tekenging beunang carana sapertos kieu. Hep tah hiji teras murang kali supaya dos leuwih tiasa ngajleng tebih yeuna dialihkeun dipajukeun. Nah janten dua tehel ngajleng deui ulah beunangnya hiji dua tilu. Hep tah pajukeun deui murang kali ngalih deui ka dieu. Teras ngajelang deui hiji dua tilu. Hep sapertos kitu. Tah pami tiasa ngalampung teu mincuk ieu dah dan sareng ngajelang mah tebih berarti kurang kali hebat sampeana tos kiat tos hebat. Nah, sakitu wae ti bu guru mangga cobian di bumi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.